Ah, ngalongok ka si Wawan euy, cenah aya bejana gering aing euy. Ah, jalan dieu we lah, jalan dapur lah. Urang ieu kan bae aing jalan dapur lah. Mang Wan, Mang Wan. Aduh, Mang Wan. Misalnya saminggu. Mang Wan, kunaon? Misalnya saminggu biasa ya. Aduh, gering anjir. Aduh, anjing gering naon atuh. Biasa we. Aing hampura karek ningali. Aduh. Oh, ti heula cek si Abah cenah di dinya teh gering. Heeh, gering bogohan dia teh duh. Gering kunaon nonton bohong cenah. Aduh, gering naon? Aduh, ku aing urang ubaran geura heuh. Bener ubaran nu ke naon so. Keun bae aing bisa ngubaran nongtot bohong mah. Jadi kumaha? Heuh, cicing sok golerkeun, golerkeun. Heeh, sok. Cicing heuh. Cing ku aing urang tingali. Aduh, aing ieu mah euy. Cicing. Alah, heueuh ieu mah anjing nongtot bool euy. Wah, ieu mah cicing ku aing urang ubaran. Heueuh anjing nongtot bool ieu mah ku aing. Moal apaleun ieu ku aing sulut geura ieu ngaracager nu nongtotna. Ah. Ieu mah kudu disunut ku bensin ku aing mun teu apaleun si Wawan. Sunut anjing ah. Aduh, anjing, panas geo anjing kelah dibeuleum bola aing aduh. Kalau ini ubaran anjing kita mah. Ieu, kalau dibeuleum. Aduh. Aduh, bawa ini gitu jelema teh. Anjay.